Ieu ieu euy. Teu boga udud acan jeung kopian euy. Nah, ieu eueuh pipir. Teuing Ieu. Jadi teu di kopi hideung mah teh encer. Heeh. Kemana tuh urang neangan piduit teh? Ah, teuing teh pan sini keur miun. Aing kumaha ieu balaringung. Cik atuh ya Allah, sugan we aya piduit teh Gusti ngagung. Amin. Aya si Haji sugane boga alaeun eh. Assalamualaikum Ye. Tah, anu sia? Salam. Eh, Bang. Yang kadieu kadieu kadieu. Ngopi, ngopi. Udud ngopi. Tah. Ai Mang Emot teh usaha teh kana naon ayeuna teh? Ayeuna mah biasa we kana sayuran deui maling. Oh, kana sayuran deui. Naon wae sayuranana? Buah-buahan biasa. Jeung buah-buahan. Naon wae tah buah-buahan kira-kirana? Ah, aya salak kanontong naon anu karitu apel. Amun jamu air narima teu? Narima komo eta keur meujeuhna alus naik Oh, daun. keur keur kieu gitu. Ieu Sabaraha tah? Ayeuna sabaraha kira-kira? 15.000 keur sok bayangkeun aing lila. Sakilo? Sakilo. Ieu deui atuh ieu mah. Kebeneran Haji boga, Boga. Boga. Ulah kasanakeun ka urang keun lah. Siap bisa diatur eta mah. Wah, kieu pokona mah moal moal mengecewakan. Ya ayeuna. Siap, tapi wayahna. Tepean heula. Yes. Tepean we atuh 300.000 lah. Jadi lah. Jadi 300.000 nya. Tepean heula 300.000. Lain kuna naon ieu. Ah, gitu. Ah, gini. Jadi lah. Heula bisa salah. Tapi bener 300 nya. Urang rek neang heula ka kebon. Tah, ayeuna mah ku Mang Kemot teang heula ka itu, nya teang heula barangna, meureunnan sok we alat kira-kira ieu mah. Siap, siap. Siap, barang salah lain. Heeh, ka itu apa barang tapi ulah beda-beda katanya. Sini cair. Aya keur meuli kopi teh, kopi udud bala-bala meuli ayeuna. Siap. Siap? Siap. Meuli keun bae anjing ditipu saeutik mah. Ah. Kemos antep. Paling dagoan di dieu nya. Siap, siap. Siap, siap. Karena meuli nu hade. Si Haji mah teu eucreug ye jambu karek kembang dijual goblok sugan mah aing mah lieur geus kadeo deui we meureun ieu. Aduh aing kumaha ieu jadina. Karek kembang pisan ieu jambu. Tuar gitu ku aing ieu jambuna sekalian.